tim Bandung BJB Tanda Mata pemusunganana bakal tandang dina lanjutan Pro Liga Putri diharapkan bobotohna nyata di Gor Jalak Harupat Kabupaten Bandung. Dina jerangan kiwari jadi lorong kerang pikir ngabuktikan pikir eta juara bertahan Pro Liga satu tas nyangking hasil kurang nyugemaken dina jerangan kadua samemehna. Satu tas kawan nyangking poin dina laga pamungkas di awal jirangan kedua minggu munggaran di Gersik. Juara bertahan Bandung Bank BJB Tanda Mata bakal diuji di hari pun bobotohna di Gor Jalak Harupat Kabupaten Bandung tanggal genep tepi ka 8 Juni 2024. Dina jirangan kedua tim Bank BJB Tanda Mata kawan ku tim nuka kara tandang Jakarta Livin Mandiri kalawan skor 3-0. Di kandang sorangan, Sela Bernadita sabatur-batur kudu nyaharupan juara jirangan kedua anu tacan kung sele nyata Jakarta Pop Sipo Polwan poe Jumaah Kiwari turta ngalawan Gersik Petrokimia Pupuk Indonesia dina poe saterusna. Tim Liputan, Bandung TV.